Ayo Terus tekiat pokoknya mah stay tune. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. betul pisan. Tekan tombol lonceng, oke. Nu bade sawer kantun aya didinya. di bawah Di link Saweria deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadangukeunana janten hiburan kanggo urang sadayana. Ku kituna urang prung we. Masak goreng ruana abah malah angguran rumah tangga kuring anu bakal jadi korbanna. Kusabab pasti salaki kuring teh lamun seug titah milih tinang tuh bakal milih si awewe eta abah. Kusabab ngadenge beja si rum teh geus ngandeg ka kandungan malah geus dicakan 8 bulan. 8 bulan? Mohon nepi ka 8 bulan ka kandungan teh abah kala katoyan Gusti nu Agung. Aromnya ngaran awewena. Kumaha abah? Arom. Laras abah laras. Si Rum kasebelahan. Si Rum kasebelahan ngaran panjangna. Lain abah. Si Rum lah. Randa atel. Randa ata adol. Abah. Tulungan kuring abah. Hayang dikumahakeun ieu jelema. Nah dek diracun ku walu hideng atau walek diteluh nepi ka paeh. Cek Bah Cindil nanya ka Nyi Sumirat. Diteluh we teluh abah. Diteluh nepi ka paeh we bah tuman nyeri kuring teh abah nyeri. Cek Nyi Sumirat nagaskeun pamaksudanana. Heg ari kitu mah. Ari kahayang hidup samudel kitu mah ngan akhirek nanya heula. Kumaha abah? Nah sanggup Nyai nanggung dosana. Bah Cindil nanya raga katineng ka Nyi Sumirat. Tong hariwang tina perkara eta mah abah. Moal pati-pati kuring datang ka dieu lamun can siap sagalana. Nyi Sumirat bari dangah. Mitra kaum dangu. Sanggeus Nyi Sumirat nyanggupan nanggung sagala dosana. Tedilakeun deui tuluy Bah Cindil ngajentrekeun syarat-syarat jeung biaya nu kudu dikaluarkeun. Nyi Sumirat nyanggupan kalayan wanita roh hayang barage dibayar asal laksana jeung aya buktina. Di luhur langit kapireng panon poe masih angger moncorong keneh nyangan buana panca tengah. Panasna menikah rasa moreret ngan untung kaupahan ku hiliwirna angin gunung nembak kanadang daunan nu aroyag bating arulang. Kembang gadung nu kahatur nyangakeun. Tah dugi kadinya nya mitra. Tungtung dongeng dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga mitra wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu. Bah Cindil tatan-tatan pikeun ngayakeun ritualna. Dina kejadian-kejadian di alam astral atawa alam goib, loba kejadian anu teu asup kana akal manusia. Kusabab ayana masih diragukeun ku jalma rea teh. Sanajan kitu tenutup kemungkinan yen masih aya keneh jalema nu sok minang sadaya narekahan segala urusan dunia ku cara eta. Pamadegan sababaraha urang anu yakin ieu oge boga alasan sarua kuatna
rek percaya atawa henteu ngeunaan kamakaran ilmu goib entong teuing jadi perdebatan. Parandene kitu para dukun percaya nepi ka ayeuna oge cenah ancaman sihir jeung ilmu hideung sajena masih keneh kuat. Ari ilmu hideung dina dunia perdukunan aya sababaraha rupa. Salah sahijina nyaeta ilmu hideung nu remen kadenge sapoe-poena. Dina sababaraha film mintonkeun ilmu sihir minang didorong ku rasa males pati alatan tina rasa hewa, sirik pidik, ngarasa eleh saing atawa naon bae kalawan tujuan dendam. Sanajan kitu ilmu hideung biasana teu bisa hojah sorangan lamun eueuh alat salaku wadahna. Naon wae alat nu dipake pikeun syaratna mah rupa-rupa. Alat munggaran anu mindeng dijadikeun pikeun ngagampangkeun sihir teluh nyaeta silet. Lamun make alat ieu kalayan bantuan ti dademit, jelema anu ditembak ku teluh teh bakal ngarasa panas beuteungna terus sanggeus nyawana paragat bakal kaluar silet tina jero beuteung. Salian teh eta oge alat anu lainna nyaeta paku atawa kawat jeung sajabana oge biasana sok mindeng dipake tina bangsa bebesian. Sababaraha alat ieu biasana ditembakkeunana langsung dina awak jelema anu ditujuna. Pikeun ngadatangkeun nyeri anu kaleuwihi biasana sok dibantuan ku sesebaan sabangsaning hayam hideung atawa camani, endog calang jeung boneka anu dijieun tina karung goni atawa boeh larang. Anehna, sanajan korbana berobat ka dokter, mantri, bidan atawa ka rumah sakit oge angger moal cager-cager. Dina sababaraha kajadian korban teluh anu berobat ka dokter rereana mah dianggap sehat walafiat, da eueuh gejala naon-naon jeung eueuh penyakit medisna. Tapi beda deui nu karasa jeung karandapan ku korbanna mah. Awakna teh teu boleh karasa nyeri jeung bakal gering sailala. Ari alat anu kadua biasana make pelor bedil atawa mimis bedil. Lamun geus ngadenge istilah bisa nembakeun pelor bari jeung tegetihan, bener pisan. Dina ilmu sihir teluh pelor sakti atawa timah panas biasana ditujulkeunana pikeun syarat ilmu hideung anu ditembakkeun kana sasaran kalayan teka tembong nu nembakeunana. Balukar tina pelor ieu nyaeta salian ti karasa nyeri jeung panas teh pangaruhna oge bisa jadi sakujur awak asa kaduru ku seuneu nu lelentaban jeung kana kajiwaanana bakal karasa nalangsa liwat ti saking dahsyat bener anu karasana ku korban-korban teh. Ari anu katilu nyaeta taneuh kuburan. Taneuh kuburan oge biasana dijadikeun perantara pikeun nangtukeun hasil henteuna ilmu teluh. Dina sababaraha kajadian, taneuh kuburan biasana dibungkus ku lawon boeh paragi mungkus mayit jeung dikirimna kudu ti wanci peuting deui. Dina proses ngirimkeunana biasana siga seuneu anu wujudna buleud teu mimiti sagede buah jeruk tug nepi ka aya anu sagede nyiru sagala. Nyata meureun anu disebut seuneu banaspati teh. Mitra kaum dangu, pangaruh sihir jenis ieu biasana ditujulkeun pikeun ngancurkeun rumah tangga hiji jalma. Nu baris ngabalukarkeun pangeussi imah sok aya dina kaayaan panas jeung emosi wae dina jangka waktu anu lila. Ari anu kaopat nyaeta tulang hayam.
Barang kaopat ieu aneh pisan. Sanaos tulang hayam katinggalina sapertos runtah pikeun sababaraha jalma normal mah. Tapi dina dunia perdukunan objek ieu biasana dipake salaku media pikeun neluh. Anu tujuanana pikeun ngancurkeun usaha batur sangkan teu aya anu mareuli. Anu kalima nyaeta kuku jeung rambut. Objek panungtungan anu mindeng dipake perantara dina ilmu perteluhan ieu nyaeta rambut jeung kuku manusia. Biasana objek ieu dipake tujuanana pikeun nyieun hesena manggihan jodoh. Tah eta mitra anu biasa dianggo ku para dukun. Tapi masih rea-rea deui gumantung kana wewengkon di mana ayana eta dukun. Sok badareda rea masih loba keneh, malah aya ratusna cenah. Urang teu kudu percaya teuing, tapi ari waspada mah perlu. Nya alat eta anu dipake perantara ku Abah Cindil teh pikeun nohonan pamenta nyusmirat tina neluh Neng Rum nu geus ngarebut salakina teh. Mitra kaum dangu, singkat cerita sanggeus nyi sumirat rengse nyumpunan syarat jeung biaya pikeun neluh Neng Rum. Geus kitu mah tuluy amitan kalayan omat-omatan supaya pamaksudanana sageuwatna dilaksanakeun. Bari jeung janji cenah lamun geus hasil mehna baris baik deui kadinya mere duit anu kalintang badag. Mbah Cindil nyanggupan kalayan nitah buburu balik ka Nyi Sumirat bisa anu nyahoeun cenah. Dan memang sok taralila pasen kadinya teh. Atuh geus kitu mah Nyi Sumirat teh tuluy mangprung balik bari mawahat teh anu lugina. Kocapkeun 3 poe titas Nyi Sumirat ka imah Abah Cindil. Kabuktian meretela ngembang boled teluh nu dikirim ku si Abah teh nepi oge ka badan Nyi Rum. Harita wanci mancaran keneh oge panon poe Gus Surem kapiningan ku mega anu ngayang di langit nu beklila beki kandel nu akhirna sang surya teuleum dina gulungan mega. Atureup jadi iuh angin ngagelebug tarik nebakana tatangkalan ting pelanud jigarek peunggas kalakaina rabang haliber dahan-dahan garing maruragan manuk-manuk ting kalayang kawas anu sawan malah loba anu notog-notogeun maneh terus mubus anu buni sieun kapangpengkeun ku angin anu sakitu tarikna. Sorana seah ngaguru handaruan mata keung jeung matak paur. Dina kaayaan kitu Neng Rum anu keur memejehna bureyeung bulan alaeun anu harita tipeting keneh sabenerna mah geus ngarasakeun nyeri dina sakujur badana keur utah-utahan di jero pangkengna. Aduh, emak, tulungan emak nyeri, cek Neng Rum gegeroan kanu jadi indungna nu ngahaja ti kamari sore geus disusulan
pikeun ngemitan. Kunaon atuh Neng? Kira ku hayo we nyiram mah. Kapanan kandungan oge geus kali bulan alaun ieu teh. Mana nu karasa mana? Cek Maiso, indungna Neng Erum bari nyamperkeun hari weus-weus. Ieu mah betul nyeri. Jeung tonggong karasa panas mah. Aduh alah ieu kumaha atuh kumaha? Atuh marek nyusulan si Abah heula nya. Si Namang nalatakeun ka si Seblu supaya nyusulan juragan Boma. Entongkeun wae kege cager sugan. Tembal Neng Erum bari terus ngagoleah di luhur isbangna. Mitra nepi ka reupna peuting. Neng Erum makin parna. Bari jeung dibaturan ku sora guludug nu pating jeleger. Di luhur langit hujan bekit tarik ngagebret, cahaya kilat pating barasat, angin silantang seah ngoyageun dapuran awi jeung tatangkalan nu aya di tukangeun imah Neng Erum, nu aya di lembur pentas. Dina mangsa harita kaayaan samudal kitu matak nambah gemper bae pikeun diri Neng Erum nu keur katibanan lara tunggara. Mitra kaum dangu, heuleut sapoe ti harita beja ngeunaan Neng Erum gering akhirna nepi oge kana ceuli Nyi Sumirat. Ceuk jelema anu nepikeun ka manehna, Neng Erum gering parah cenah. Kasorang ku panyakit anu aneh jeung hese pisan di ubaranana. Ngadenge beja anu samodel kitu Nyi Sumirat lain deui bungahna. Dina hatena surak bari mu puas, tapi bari jeung kitu mayahna pintar nyumputkeun semu di hareupeun salakina, anggar hare-hare siga nu teu nyaho naon-naon. Nincak saminggu ti harita di imah Neng Erum geus rame loba jalma. Dulur-dulurna kitu di tetangga-tetanggana jol-jol daratang ngalengok Neng Erum nu geus pikawatireun. Tina sakujur awakna pinuh ku borok anu bau bari ngaluarkeun bilatung segede-gede puhu nyere. Nu ngalongok oge teu wani deukeut, teu kuat ku bau cenah. Sakabeh dukun lepus, tabib nu wacis, dokter, mantri, bidan teu saranggupeun ngubaran kasakitan Neng Erum dina mangsa harita. Geus angkat tangan, teu kudu nyungsi nungguan lila. Nincak katilu poe ti harita beteung Neng Erum anu keur kakandungan ujug-ujug ngaboncenang herang bekah kawas balon menang niup. Aduh, Yung, tolong, nyeri, engap, aduh, engap. Neng Erum adug lajar nahan engap. Jeung nahan kanyeri nu tayah hinggana. Mitra kaum dangu, dibarengan ku ngajeritna Neng Erum, na atuh beteung nu gagedean anak paladu gue bitu atuh bayabah getih meuning ngabayabah maseuhan awak jeung enggon sarena. Kalayan teu ngoceak deui les bae Neng Erum maot jeung orokna nu harita masih dikandung di jero awakna. Awakna matak getir sing saha bae anu nempo. Dina beteung bolong tembus kana tonggong mani ngorowong. Ngan anehna, sanajan kabawa maot
Awak si Utun Inji mah teu kunaon-naon ngan sakujur awakna hejo meuni geuneuk kawas eueuh getihan. Kulawargana Neng Rum cerik aluk-alukan. Maisoh indungna kokoceakan bari jeung long-long seran. Bapakna ngenes nempo waruga anak jeung incu anu samodel kitu nu masih na jero kandungan geus kababatang jadi banusan. Dedeh teuing Neng Rum jadi korban katelengesan jalma anu taya ras-rasan. Mitra kaum dangu urang singkat we nya. Poe harita keneh Neng Rum jeung orokna rengse di Pulasara. Kalian ti mimiti Neng Rum gering nepi ka tahlilan oge kabeh biayana ditangkes ku juragan Boma. Nu harita nyampak sedih pisan. Hatena tunggara pang-pangna mambang hanjakalkeun kana nasib diri. Pirajeuneun arek boga turunan bet kudu kitu kanyataanana. Gancangna carita beres tahlilan nu ka-7 poena. Kayaan di imah Neng Rum nu aya di lemburu pentas asa sepi jeung geuman. Hujan nu ngarincik ti sore keneh nambah sepi jeung simpena peuting. Dina mangsa harita indung jeung bapana Neng Rum kabeneran can sarare. Ting hariul we duduaan bari ngobrol di tengah imah. Na atuh mitra. Telila ti harita kadenge lapat-lapat ti kajauhan siga aya sora awewe anu cerik bangun kanyanyarian dibarung ku sora anjing anu pating cungungung. Wek sada manuk buek meuning ngelak kawas ngahaja euteup di luhur suhunan. Sora nu cerik asa jauh asa deket asa kaluhur ngalak paul asa nyirorot kandap ting saleor kabawa angin jeung aworna sora hujan nu teraat-raat. Mitra kaum dangu beuki lila eta sora nu cerik teh asa beuki bentes wae malah siga anu ngadeuketan. Kadenge teu mana siga anu cerik tah ceuk Bahdiria bapana Neng Rum nanya ka Maisoh nu jadi pamajikanana. Kadenge abahna tapi sahanya penting-penting kieu aya nu cerik. Moal kitu tetangga nama nu keur paraseanya meureun. Pasea meureun tetangga jeung pamajikanana bisi. Teh biasana ge kitu mun keur parasea mah. Ceuk Maisoh bari kerung. Nah atuh mitra. Cacap ngomong kitu anu cikikik teh aya nu seuri mane nyikikik pipireun imah. Watu gebeg duana ngagebeg satakar kabek. Kukurayun kadengena teh. Curik eta mah. Gabrug Maisoh ngagabrug tonggong Bahdiria ti tukang.
Leungeunna muntang maniti paparakat. Abah nah eta teh buat kawasan anu cicirihilan ieu. Ih, kawasan anu seserian kadang henteu. Ditanya samodel kitu Bahdiria alapap euleup bari calangap. Oh. Kadang henteu piraku dedengan kuring wungkul mah. Oh. Bahdiria tepuguh cabak awakna ngadeg-deg huntuna noroktok beungeut pias bulu punduk ting sariak carengkat. Trok jempe sora nu nyekikik ganti aya nu ngatrokan kana panto bari pupuntenan jeung uluk salam sorana sora awewe tapi ngirung tepati jelas. Munan Nyamuranyo Potan Ceuk eta sora pupuntenan bari sasampurasunan. Sakedapan di jero imah eueuh nu nembalan. Bahdiria jeung Maisoh ngan bati silih pelong bari ting harewos. Teu eta abahna. Itu saha anu pupuntenan bari solana ngirung kitu. Ih, buah-buah jurig abahna, buah-buah jurig eta mah. Jampe sate, jampe cicing. Sok dadengekeun heula anggur si bisinya jelema nu rek nyemah atawa babaturan sejenat meureun rek ngalayan. Tembal Bahdiria bari ngantelkeun curug kana bibirna ngisarahan pamajikanna sangkan repeh. Munan Nyamuranyo Potan Kadenge deui sora di luar nu uluk salam. Akhirna kusabab pok deui eta nu ti luar teh uluk salam. Kalayan teu sadar pok Bahdiria nembalan. Mangga saha eta? Cenah saking ku gempeur nembalanna teh milu ngirung sagala mitra. Adi abahna nah berpipiluan ngirung gitu ih. Nya poho mana? Nah jadi pipiluan ngirung aing. Mangga saha di luar. Sakedapan nu pupuntenan teh jempe. Tila blig sadanu tinggal blig di bibir imah. Terus kukurilingan ka tukang. Kahareup deui ka tukang deui. Telila trok aya nu ngotrokan deui dina panto. Saha di luar? Iya goreng apa? Mak, iya goreng. Kadenge di luar nembalan. Sora nu bieu bari jeung ngirung. Kuniang Bahdiria hudang niat rek muakeun panto tapi tekebat kusabab kabur ditarik ku pamajikanana. Ada ka mana abahna? Kuring milu mun tong ditinggalkeun sorangan kuring sion. Jeung ulah main wakab ulah main buka-buka wae hayu cuang intip heula dina hordeng. Sana nyaho lain jelema. Cek Maisoh bari ngagibrig ka sieunan. Kami ge nyaho cikan urang intip heula. Tembal salakina. Jung dua anak narangtung tuluy lempang lalaunan bari ting ketayap mulu jadela hareup.
Maksud rek noong dina balik hordeng. Geus nepi kanu dituju sarelek lauran hordeng teh dibuka. Na atuh mitra, barang ditempo teh. Di luar eueuh jalma sapotong-potong acan. Ngan aya anu kekelebetan jiga samping. Nah ada eueuh sasaha. Duh Gusti, eta naon abahna? Eta naon bet siga samping rereng si Neng. Eta mah samping si Neng urut neruban layon basa sadugna maot. Cacap ngarewos gitu kasakina. Ana gedeber teh eta samping gegedeberan hibar sorangan. Bahdiria jeung Maiso ngan beti colohok bengong. Sungutna cara langap gedeber samping gedeber ka kalayangan deui. Terus muteran emper imahna. Nu duaan teu kicep-kicep asa teu percaya kana tetempuanana. Abahna samping teh geuning hibar. Itu Cek Maiso main nangkel-nangkel we kana cangking salakina. Oh, ayah samping mana? Ayah samping hibar. Cek Bahdir ya bari nutupkeun deui hordeng. samping bisa hibar. Ih. Maiso bari ngabiri gidig. Beungeutna sepak bujurna mah meruput we hitu teureun-eureun kawas anu boson. Ngadurut-dut kawas mimis bedi legeren. Kalayan tetap pasti deui duanana lalumpatan arsup ka jero kamar. Tuluy diharudum ku simbut bari ngadempes tempes-empes. Mitra kaum dangu, kocapkeun isukna panon poe karek moncorong cahayana bengras pikawaseun. Langit lenglang taya aling-aling manuk recet di sarada ngabagiakeun sang surya nu karek medar. Dina kaayaan kitu nyampak sababaraha urang ibu-ibu anu keur balanja sayur di warung Cemae nu aya di tengah lembur keur anteng wangkong. Cenah keur peuting ngadarenge aya sora awewe nu ceurik di pipir imah Neng Erum. Kabeh nyarebutkeun buah-buah arwah Neng Erum cenah nu nyingsieunan teh. Buah-buah cenah Nyi Erum teh jadi sundal bolong. Buah-buah cenah Neng Erum teh paehna teu sampurna kitu. Aya nu neluh cenah kuno sirik kana kahirupanana. Anu tisaprak dikawin ku juragan Boma hirupna jadi menyat sagala nyampak. Buah-buah cenah Neng Erum teh kitu. Buah-buah cenah Neng Erum teh kieu nu ngaranna bibir jalma. Tadina hiji jadi dua, nu tadina dua jadi tilu atuh der we. Sakabeh warga lembur pentas mah poe ka poe na teh teu leh geunjleung ku jurig Neng Erum. Teu nepi ka dinya. Sok remen unggal saban peuting aya nu ngulayaban ka saban suhunan. Antukna ari ku hayoh wae mah sanggeus Bahdir ya badami jeung pamajikanana eleh deet. Eta imah Neng Erum teh cul weh ditinggalkeun. Da ceuk pikirna sanajan rek ditatawarkeun oge moal payu kusabab geus dianggap angker teh. Sanggeus amitan ka tatangga nu aya di imah, Bahdir ya jeung Marum terus baralik deui ka lembur Ciburahol. Atuh mitra, dina usum peuting teh tisaprak imah Neng Erum ditinggalkeun. Eueuh nu wani larariwat ka pelebah dinya. Malah rek ka warung oge bebelaan nguriling meuntasan sasak leutik ngalewatan kebon Kilambeng.
Mitra kaum dangus setia dongeng manganggang nunuju nganukeun manggang ngadongeng urang teraskeun. Ayeuna urang kocapkeun kaayaan Nyi Sumirat. Sabadane ngerumaot hatena kacida bungah-bungangang. Ngarasa puas pamaksudan geus tinekanan. Geus bisa nandasa maruna ku cara anu lantip. Karina dunan janji manehna kabah cindil, dukun teluh nu geus ngabantu rencana manehna teh. Harita indung peuting geus lila turun ngarungkup unggal suhunan, nyebar nyaliara dina runggunukna kakayon nu ngurung lembur. Poek bae saparat-parat tetenjoan teh, ukur lantera atawa cempor hiji dua nu ngencelang kakalicisan di sawatara tepas imah. Pangeusi lembur liwat isa teh geus kabeh ngarampih, ngararem atawa boaker pada ngahepep dinggonan sewangan-sewangan. Kilang kitu kadenge keneh sada nu keur ngaji ngalaong halon ti hiji imah. Barudak nu tadi haneuteun raong ngaraji di bale geus guriak marulang. Katenjo keneh gubar gebor obor baralakna, hurung ngagalebur murut tungtung lembur belah kaler. Nincak jam 12 peuting, ngadadak hawa karasa beda. Hawa panas hareudang bayung-yang nepi ka Nyi Sumirat nungan dikutang wungkul teh teureun-eureun gageber ku hihid. Ret mehna kajuragan boma nu geus sare ngaguheur di sagigireunana, jung cengkat terus ngaleos ka tepas bari mawa hihidna. Aya ku panas-panas teuing atuh ieu teh. Cekna jero hatena bari terus ngaleos ka tepas. Rada meusan tiis di dinya mah. Gek diuk dina kursi terus ngageberan awakna deui. Pitunduheun ngadadak leungit teuing ka mana, sedengkeun nu jadi salaki teuing kunaon, ti sore keneh oge geus ngaguheur tibra. Pon kitu deui seseblu. Karekna oge meuni nyegrek kawas nu patembalan jeung sada cicir. Nincak satengah hiji peuting, cungungung teh kadenge anjing babau. Sorana lapat-lapat. Cungungung deui kadenge jiga nu ngadeuketan. Keak sorak koreak pating kareak. Sorana atrap pisan luhureun suhunan imah. Jegug sada anjing lembur semu ngaharengan. Gombrang we mitra. Di dapur teu pupuguh aya nu ngagombrang. Ngagolombrang? Eta babangok ucing meureun nya. Kakaratak wae. Ceuk Nyi Sumirat bari terus cangkat leos ka dapur. Rek ngagebahkeun ucing nu sok remen sare di dapur, sakalian rek ngarekepkeun panto, bisi can ditulakan. Barang nepi ka dapur. Ret Nyi Sumirat urat tereret ka sabudeureun. Teu aya barang nu maruragan. Jeung panto oge geus pageuh ditulakan. Mireungeuh kitu geuwat manehna balik deui ka pangkengna, maksud rek neruskeun gogoleheanana teh sugan we daek kerep. Tapi barang oge asup ka kamar, sanggeus mendetkeun panto. Kadenge sora nu leumpang ti palebah tukang. Meneran pisan deket kamarna si sabelu. Gasruk kawas nu keur ngagugusur suku. Berewek kawas nu nyeweh-nyewehkeun kaen. Beberewekan. Panyangka Nyi Sumirat si sabelu nu sare di kamar tukang keluar, gancang kumehna dicalukan. Sabelu. Maneh eta teh sabelu? Cena. Padahal si sebelum mah keur ngaguheur tibra merongkol badai saoge. Sabelu. Budak teh. Maneh eta teh? Torek sugan. Ngarasa eueuh nu nembalan, kadorong kurasa panasaran jeung keheul. Bae panto kamar dibuka deui. Tuluy mehna nong ka tempat sarena si sebelu nu pernah deukeut lawang dapur.
ngojengkang weh disampurkeun. Pelenge panto kamar si Seblu dibuka, breh weh. Si Seblu keur ngarengkol bari karek manehnya grek. Aturai bulu punduknya Sumirat teh muringkak. Asa keung rikat Malik maksud rek asup. Maksud rek asup deui ka jero kamarna. Nah atuh barang sagilakna ngagilak ana breh teh. Kasampak aya jirim awewe ngajanteng di hareupeun panto hareup. Bari jeung awakna nukangan manehna nya hareup kana panto. Nu kaciri teh ngan saukur tonggongna wungkul. Bukna weh ngawig-wig panjang ririaban kawas nu katabaku angin. Palebah tonggongna bolong gorowong jiga sundal bolong. Celak-celak getih pating kacelakar celak maseuhan ubin. Gebeg nyi Sumirat ngagebeg. Buretak weh mana lumpat mulu ka pangkengna sup ka jero kamar gabrug ngarontok salakina. Apana? Ayah jurig apana? Ayah jurig. Ceuk nyi Sumirat sababaraha kali ngagaingkeun awak juragan Boma. Apana? Udang ya? Ya naon ieu teh budak? Ayah jurig. Naon? Cicing adu tunduh ieu teh. Tembak juragan Boma bari cengkat hudang terus gigisik panon sababaraha kali. Ayah jurig. Ayah jurig. Jurig naon istighbar geurang ngimpi meureun. Ayah sundal bolong itu diharap. Ayah sundal bolong. Jika na film si Susana teh geuningan Cek nyi Sumirat bari bibiri gidigan sorangan. Ayo wae kelanan atuh kelanan. Di mana jurigna? Di mana? Cek juragan Boma bari keheul jeung nangtung. Di ditu. Di dekat jendela di panto tepas. Dadeulehan meureun. Juragan Boma bari terus ngojengkang keluar. Red kumehna direret ka jendela deket panto tepas. Udah naon? Berah juri ke werengit-rengit acan. Mana udah naon ibuna? Cacap juragan Boma ngomong gitu. Na atuh ana golombrang deui teh sadanu ngagolombrang di palebah dapur. Naon eta? Ucing naon? Us. Seblu mana eta teh? Seblu. Juragan Boma bade terus ngaringkang leumpang rek nguru ka kamar badegana. Apana? Bade ka mana? Apana tong ninggalkeun? Ibu Sion. Cek nyi Sumirat bade terus nuturkeun. Mitra kaum dangu. Barang anjog kahareup kamar si Seblu pelenge panto dibuka ku juragan Boma. Seblu, hudang Seblu. Seblu, hudang. Juragan Boma ngomong rada tarik. Ari si Seblu manik kacida kutibra merongkol we kawas hurang. Bari awakna disimbutan ku sarung. Seblu, hudang. Seblu udang sia. Jurig. Cek si Seblu bari ngorejat. Matana melotot awakna pias. Sungutna ngageter. Jurig naon? Iyo jurig, itu jurig. Jurig naon atuh ieu teh? Juragan Boma semu keheul. Juragan, hapunten nun. Sim kuring geuningan ngimpi. Ya, ngimpi naon dari maneh? Nepi ka ngompol kitu itu geura. Juragan Boma ngaret kana sarung si Seblu anu geus jemblong ku ciki. Aduh, nun, sim kuring ngimpi kasumpingan jurig. Jurig naon? Sia teh jurig, itu jurig, ieu jurig. Jurig sundal bolong nun. Sundal bolong. Bukna ngawig-wig, tonggongna nepi ka beuteungna bolong ngagorowong. Tembak si Seblu bari ngabiri-gidig. Ayo wae. Nu matak babacaan heula samemeh sare teh aduh. Sok gawat hudang sia. Itu tampol di dapur. Ka dapur jika nama aya ucing tuh buru. Mangga sun, mangga. Tembak si Seblu bari terus ngaleos ka dapur. Telila geus norojol deui. Da teh naon?
Taya nanaon sun? Taya ucing taya berit, taya cak acan. Duka ucing juga na keluar panginten da ti sorekennya gitu katingali ucing mah. Gek mehna diuk dina ubin terus ngahulang bangun anu keur lulungu. Tulila golombrang kadenge deui aya sada anu ngagolombrang. Ayeuna mah datangna ti garasi di pipir imah. Tulila ti harita hiuk aya angin ngahiuk tarik mending ngagalebug nembrag kana panto hareup. Rekot imah gedong nu sakitu kuatna kot kararekotan jiga nu rek runtuh. Puguh weh sararea leuwas bisa aya angin puyuh nu ngaruksak imah. Nyi Sumirat meuni merungkut. Apa na ayana ratu ieu teh? Na imah teh jadi kieu ieu teh. Cenah bari ngeleper sieun imahna runtuh. Teuing atuh. Nang naon atuh ieu teh nya? Tembal juragan Boma bari gek diuk dina kursi tamu. Terus tanggah nempuan langit imah. Heuh da sieun runtuh. Ari si Seblut teu bisa ngomong nanaon. Bari gempeur ngadinaikeun sora angin nu ngaguruhan daruan. Mehna ka kamar cai. Sot sarung ditunda berebet ka kamarna deui disalin calana nu bieu kaompolan ku inyana. Barang lol kaluar kamar. Dorok weh gubrag sada tangkal kai rungkad. Blug kala pamurag. Cungung sora anjing disada. Gerung sora angin teh beuki tarik ngagerung. Sorolok kenteng imah sada ngagolosor. Kuprak kana panyaweran. Langsung bubuk tayoh nama. Da sorana mending kuprak. Geus kitu berai panto hareup muka sakaligus. Engselna kot karujad. Panto nu sakitu kuatna jiga anu ngajejak. Cirihil telila kadenge sora anu cicirihilan. Ditungtungan ku sada awewe nyalukan Nyi Sumirat. Sumirat, iya kami datang Sumirat. Waktos na mitra kabujang seep cag urang tenden heula di handeuleum hieum geusan sampuraneun cag urang tunda di hanjuang siang geusan alaeun paranti cokot bawaeun dituruban kumandepun di wadahan cupo manik astagina dibuka kudu ngaliwat anu weruh kasemuna anu apal kabasana anu rancigas ransana anu rancage hatena kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka permios.